Hei, tetangga. Naon? Boga kipas henteu? Nya boga atuh, Ceu Util. Oh, syukur atuh, abi apan ieu anyar tingali meuli dadung. Sabodo teu nanyakeun. Iya, iya, apan abi mah ieu mah pengumuman. Sabodo teh hayang nyaho. Mak nya teh hayang nyaho tapi melong. Nah, dali melong kadinya, melong kalakai tuh. Cing sok hitung itu kalakaina ya sabaraha hiji. Ceu Util meuni kacida nya. Heh, berarti eta mah melong emas, lain melong kalakai ibi mah. Lain melong kalakai, sabodo teuing teu ningalikeun emas aing henteu teu kabita. Ngomong we atuh ibi, hayang gitu ibi mah, panasan ibi teh, hayangan gengsi. Henteu, teu kabita ku milik batur. Ah, moal mungkin nyaho da uing ge eta teh hayangeun boga emas loba kieu, ngan teu bogaeun duit eta teh. Tong sok kalah ngaledek, hayang aya nu maling eta kikituan teh. Wah, najan dipaling ku bangsat lima oge da anger loba keneh duit urang mah. Jijik cokot kipas eta tingali geus beranget gitu ciga nu kapanasan. Ngaledek ka batur teh.